yusalluna 'alan nabi ya صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه Hei dulur-dulur muslimin, urang ulah loba ulin, laku lambak gerasalin, kunu mulia ker muslimin. Jaman urang ges tomper, mun gering mah ges komper. Saho sentere ngagoler, kade oma tongka boler. Gerama deka pangeran, tutur ke nabi utusan. Tekad ucap lalampahan, maka menang kebahagiaan. Tapi mun hidup baleor, ti Rasul kalah ngaleor. Api-api mata bolor, pasti tikus ruk jontowor. Gusti Allah anu welas, muga ngampura ngawelas. Ka urang anu metiwas, rag-rag ka jurang karewas. Ku sabab dosa jeng dosa, teka ucap lampah rasa. Soleh jiga nu teu bisa, cincong kalah loba basa. Dukumaha nasib diri, siksa kubur geus kaciri. Jabania balawiri, nunggu nepi kaki wari. Hediri cik geratobat, ka pangeran geratohat. Ka Rasul rajin solawat, meh menang syafaat. Tong nurutan laku batur, cekel ajaran nuluhur. Tina binuluhur masyur, mehirup tetiga jebur. Geslobanu niruk kapir, niuk taroket di pipir. Di jalan digawir-gawir, natalan gemilu hadir. Urang mapan boga Rasul, contoh mulia geras susul. Hiru omatok mantangul, pan isuketo dipanggul. Sisian ku bendu gusti, siksa datang nate hati. Duit pangkat pinter sakti, ewe nu bisa ngaganti. Geus pae mah ukur eleuh, nu dijago genteh ewe. Nyeri siksa terere, tambah poe kalam ewe. Gerah tobat ujang nyai, gerah ngaji kakiai. Damawat mu'alillah dehi, hidup bagjanu abadi. Gerah agungkan muludan, lahir imam kaayaan. Lahir surgi kabagjaan, kamulyaan kaunggulan. Di dunia dugi akhirat, salamatina musibat. Mulia bagian telat, kernu iman turnu to'at. Tak sakitu dulur-dulur, urang kota, urang lembur. Pepe linungan saukur, ker pribadi ejeng batur. Moga-moga jadi jimat, salamat dunia akhirat.
Cekai wasiat timu bina anu to'an. Al-Fatihah.